Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa la malikul haqqul mubin wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Fa ya ayyuhalladzirun usikum wa nafsi bittaqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadratin nabil mustafa sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa duriyati wa ahlil baitil kiram lahumul fatiha. A'udhu billahi minash shaykhanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila rabbil qubur jami'al muslimat wal mu'minat. Abaina umatina wasdadina wajadatina wali amamina wa amatina wali ikhwani wa khatina masyaihina wa bukahina ulamin wa asatidatina ulam hakun alaina sallallahu alaihi gopan bahum lamul fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya sama qasidina wa li salamatina wa li qadhajatina wa li thubuti imanina wa li sihati wa shifa maradona wa li sholahi abadana baratina bi barakatil fatiha. A'udhu billahi minash shaykhanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La majuda illallah. La ilaha illallah. La ma'budu illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah.
Ibu pada kesempatan sadayana ti payun urang sami-sami deui urang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang dina santan ayeuna urang tiasa dikersakeun ka Allah Subhanahu wa taala, tiasa kempareung deui di patempatan naraga urang ngalaksanakeun ti antawis nu janten kawajiban urang bukasna talabul ilmi, an mudah-mudahan riung kempel urang basa ayeuna di sarangan langsungna rahmat dan magfirah Allah ka urang sadayana. Salat mebasalam mudah-mudahan santai semeras sering pakeun ka patrona sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge kekuarna para sahabatna tabiin tabiatna sinar sampantenna tas termasuk tabah ka mantenna kalbat urang sadayana mudah-mudahan diangkeun umatku mantenna. Parusahaan sok biasa tuh saat acan ngalajeng ke pangdarasan urang sasarangan dari urang sami-sami ngadua ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan narupi nu janten pamaksadan pamaksan urang sadayana bahwa pamaksadan dunyawiyah pamaksan urawiyah pamaksadan pribadi kula wargi para putra sareng masyarakatan mudah-mudahan kepada kegampilan kalancaran ku Subhanahu wa taala kanggo pijalanan pi sartana kang mudah-mudahan pi maksad ku urang sadayana engga deukeun ku Allah Subhanahu wa taala kalayan aya dina romantenna wari-wari urang anu karasan nyaksian musibah cocob itu damang ku Allah Subhanahu wa taala sanget damangna nu panyawatna di mana ayana bahwa teu damang dohir teu damang batin bahwa sepuhna bahwa anom sebagai pemegatna sebulsus dinyata Bapak Jadul Patah masing terdamang mudah-mudahan dina sebab terdamangna arang jana pasien kosobaran katawakalan ku Subhanahu wa taala kan mudah-mudahan enggal di sakdesa kuma biasa bihari ku Allah Subhanahu wa taala ke mudah-mudahan panyawatna jan kiparat kelepatan-kelepatan arang jana para putra putri oke putu urang anu jeung ngalaksanakeun tawe leumi di matolabna bulan sakola di pasantren di mestali manu kuliah mudah-mudahan di sebatolabna di paparan kagampilan paparan kalancaran kesehatan kacerdasan ka Subhanahu wa taala paparin ilmu anu seueur alayan manfaat maslahat heratna manfaat dari pribadina kakula wargina kuat tetanggina gaya manfaat kaum muslim-muslim sadayana kemudah-mudahan ilmu najantan bakal kongranjana tiasana jantan jalmi soli-soliha bakal kongatiasana ayina ngarih kabagjaan dunia loga heratna. Urang sami para bapak ribuan sami-sami urang ngeureuyeuh tabelmi bahwa dina minggonan sasihan mudah-mudahan urang ogen paparin ilmu anu mangpat Subhanahu wa taala kalian mudah-mudahan tamhin ilmu urang sing ngajanten kentamih ningkat dina kaimanan kayakinan urang kalau Subhanahu wa taala ilmu anu ngajanten keningkat dina katatan urang kalau Subhanahu wa taala. Atuh urang sami-sami para urpasana nuju ngalak kasabi istiar bahwa pribadi urang, caroge urang, para putra urang, mantu urang
dima kasabna kamna kasabna anu halal subhanahu wa taala bawa nuju buruh anu dagang anu tani anu padamal anu dilemur anu panyabaan mudah-mudahan sebat kasabna paparin kagampilan kalancaran kasehatan subhanahu wa taala kemudah-mudahan paparin milik rezeki anu seueur halal lan thayyiban oge dina kabarokahan aturang sing tiasa ngalaksanakeun tasyakuranana nasurupkeun eta rezeki dianggo dina kataatan kula subhanahu wa taala wari-wari urang ibu muslimah anu karasa nuju ka kandungan kusayeuna di mana ayana sanu ngandungna anu caket oge nu tebihna usaha anu pas tertera terdaftar di dieu ibu hamil teh nyaeta ibu Nur ibu Yuli Dede Hamidah oge nu sanes-sanesna mudah-mudahan nah selebat ngandungna dina pangraksa Allah subhanahu wa taala diraksa jaga anu ngandung unik kandungna dipasian kesehatan subhanahu wa taala disehatkeun anu ngandung unik kandungna atuh nalika ngalahirkeun mudah-mudahan paparin kagampilan paparin kalancaran sinarang kasalametan subhanahu wa taala salamat ibuna salamat murang kalihna oge mudah-mudahan eta murang kalihna dijanten jalmi sholih-sholihah anu tiasa ibadah subhanahu wa taala kumaha bakti ka ibu ramana jantan jalmi anu mangpaat ka kaum muslim muslimat sadayana terakhir atuh kanggo pasmuhamatullah banu jantan ibu urang sadayana sepuh-sepuh urang wari-wari urang carga urang si urang para putra urang guru-guru urang sina kaum muslim muslimat meminat mudah-mudahan banu enggalna tun paslamina mudah-mudahan aranjeunna dalam barja aina rahmat subhanahu wa taala ditampi amal ibadahna diapunten dosa perdosana getras temeras kaingna rahmat ridho magfirah Allah subhanahu wa ta'ala ala hadiniyat wa kulantin saliyah ala fatiha a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin mudah-mudahan narupi doa urang sadayana dina pangijabah pangabul Allah subhanahu wa ta'ala Presiden urang sami-sami ngalajengkeun pandoresan payunte nyaeta Mas Barkawis tepat mah Barkawis berjamaah. Bismillahirrahmanirrahim wa fil jumati itulah. Je sareng eta berjamaah dina salat Jumat. Fardhu ainin eta fardhu ain alaihim kaitu anu kabeh nyaeta ti payunte ka ayeuna dukur pamaget anu merdeka anu mukim anu baleg ida kanu di mana kabuktosan itu nu kabeh teh arba'ina eta 40 mukallafina bari kataklip sadayana pi abniatin dina hiji ayeuna bangunan wa alaman sareng wajib Jumat berjamaah dina Jumat alaman kajalma ala alaman sareng kajalma nawa anu nganiatan eta jalma nawa anu nganiatan eta jalma al iqomata kana cicing indahum di itu anu kabeh indahum di itu anu cariwaskeun payun arba'ata ayamin opat pirang-pirang dinten sahahin anu sahih anu mulus atau sohih wa alaman sarangka jalama
Walaman sarang kajalma balagohu anu dugi kaitu jalma. Nida usautiman panggerona sora najalma. Torpa yalihi ditungtung yali anu nyand anu nyandingan kaitu siman min baladiha ti lemburna itu Jumatan lembur di kampung itu ana anu Jumat. Wasyurutuha ari pirang-pirang syaratna Jum'ah. Wasyurutu ari pirang-pirang syaratna Jum'ah. Waktu duhri eta waktu duhur. Waktu duhri eta waktu duhur. Wa khutbatani sarang dua khutbah. Dua khutbatani sarang dua khutbah. Qoblaha satu acan itu Jum'at. Qoblaha satu acan itu Jum'at. Bihi dina itu waktu duhur. Bihi dina itu waktu duhur. Yasmauhuma anu ngupingkeun kana itu dua khutbah. Ngupingkeun ngaregepkeun ngadangkeun kaitu bate salbarauna al arbauna an 40 wa antu salia sarang di salatan itu Jum'ah jama'atan kalawan berjamaah. Waktu salia sarang di sholatan itu Jum'at teh jama'atan kalawan berjamaah bihim sartana itu an 40 wala tuqorinaha wala tuqorinaha sarang ulah marengan, sarang ulah marengan karena itu Jum'ah. Nah, ukhro Jum'at anu sanes, ukhro anu sanes bibaladiha di lembur itu Jum'ah. Di lembur itu ayana nudah adegan Jum'atan. Warakan khutbatani ari rukun pirang-pirang rukun dua khutbah. Warakan khutbatani ari pirang-pirang rukun dua khutbah teh. Hamidallah, hamida muji jalma Allah ka Allah. Wassalatu sarang wassalawat ala Nabi SAW kanam SAW wal wasiatu sarang wasiat bitakwa kalawan takwa pihi ma dina itu khutbatani dina itu dua khutbah wayatun sarang maca hiji ayat mafhumatun anu di anu di naon mafhum anu di harano kahartos lah dihartikeun anu kahartos piah pihdahuma pihdahuma dina salasahijina itu dua khutbah wa doa'u sareng ngadoa lil mukminina pikeun kaum mukminin pisaniati dina khutbah anu kadua
bisa niati khutbah nu kadua. Tos surat. Para sadayana payunte nyaeta ngajelaskeun dina perkawis ayeuna salat berjamaah gitu. Di mana payunte ari berjamaah teh kapamegat anu merdeka anu mukim anu baleg kalawan teu aya udur eta hukumna fardu kifayah salat berjamaah anu salat lima waktos itu. Wa fil jum'ati fardu ainin, tah itu. Ari berjamaah itu dina salat Jumat mah eta teh fardu ain alaihim kaitu dukur ihror mukim yaitu bae anak baleg. Ari berjamaah dina sanes Jumat mah ayeuna urang berjamaah salat asar, berjamaah salat duhur, berjamaah salat maghrib, salat isya, salat subuh tete-tete hukumna fardu kifayah gitu. Anapun ai berjamaah gitu dina salat Jumat nyetang dilaksanakeun saminggon sakali dina dinten naon Jumat ta kanggo pameget anu merdeka anu mukim calik gelemur anu baleg eta teh hukumna teh pardu ain. Ai pardu ain mah paneta anu wajib ayeuna ka masing-masing jalmi individu teu tiasa di katalangan ku batur itu kedah ai pardu ain naon ka makeuna ayeuna ka setiap ayeuna jalmi pardu ain mah teu tiasa ayeuna ai pardu kipayah mah upami naon teh mah anu sanes teu ngalaksanakeun teras aya anu ngalaksanakeun maka anu teu ngalaksanakeun teh teu gaduh dosa da pardu kipatos gugur naon dosa teu ngalaksanakeunana kumargi aya sebagian nu ngalaksanakeun ngan pedah eta jalmi anu teu ngalaksanakeun mah tetep mal gaduh pahala mal gaduh ganjaran da teu ngalaksanakeun ngan tina dosa gugur itu. Ari pardu aen mah eta pardu aen teu naon ayeuna tetep lamun teu ngalaksanakeun teh gaduh dosa da teu tiasa katalangan kunu sanes itu. Jadi ida kanu arba'ina mukallifina fi abniyatin di mana eta anu kabeh teh lalaki ihror mukim baleg teh sadayana 40 enten anu eta anu naon 40 ayeuna pan syarat naon Jumat teh kadah mulukeun imam sapi naon 40 naon 40 jalmi itu 40 jalmi itu ta minimal 40 jalmi di mana upami ayeuna ieu di eta lembur teh pas naon 40 artinya anu napamaget nu tos naon nu pamaget anu merdeka na anu balegna anu mukim teh pas 40 tamaka kan 40 eta teh naon pardu aen teu meunang kaluar teu meunang kaluar upami naon nya di upami di lembur saeng teh nya 40 jejeg pas 40 nya jalmi naon teh anu naon pameget anu naon teh anu merdeka na anu naon baralegna teh naon pas 40 itu nya tah kaetan 40 teh pardu aen kedah ngalaksanakeun Jumatan nya berjamaah Jumatan upami kaluar teh salah sajina kaluar ah Jumat di mana ieu mah rek di mah Singaparna nah jadi pan kurang sabareji hiji itu nya kurang hiji kan upami seueur mah deureun pan seueur deureun aya 900 nya 900
Cuman kadang orang aya berjalan Jumat nalika orang nujunan ka Singaparna lah pang eueuh kalau seeng malkan ya malka bojeng Jumatan di Singaparna tah wios magi danon tos naon langkung ti mana opat ieu upami naon ayeuna jejeg pas mung ana 40 dinaon teh dileuseung teh anu naon teh pamegetna teh anu merdeka anu balegna teh anu mukimna teh sadaya tamu mukim sadaya anu 40 teh sama kakeun 40 eta teh pardu aen kedah naon ayeuna berjamaah Jumat teu meunang naon kalaka ayeuna kaluar kitu pamiseur mah geuna urang sok aya nu kaluar da urang da seueur dileuseung mah nya langkung ti sabaraha 40 jalmi kan sok naon pinuh kan dinaon di kaum teh seueur berarti kadang sawaktos urang teh naon Jumat teh di Singaparna ya di Gembu teu nya dinaon da memang seueur diunta di parente nyaeta idakanu arba'ina mukallifina mana 40 anu naon nu kataklifna teh 40 pas gitu. Piabniati naeji ayeuna bangunan eta di masjid ayeuna ngalaksanakeun ayeuna Jumatan berjamaah ayeuna Jumatna kitu. Wa alama nawa al iqamata indaum arba'ata yaumi shahin sareng ayeuna berjamaah dina Jumat pardu aen teh nyaeta kajalmi anu nganiatan eta jalma teh kana rek calik kana rek ayeuna naon cicing di eta ayeuna jalma jam 40 tadi kalawan opat dinten anu sohih di pamitian urang teh arek naon arek silaturahmi kawargi urang di naon kampung nusanes itunya baru urang rek opat dinten di itu teh arek naon opat dinten anon sohih ya di jadi maksudnya teh nyata waktos naonana mah sumpingna waktos kaluarna teu dietang. Jadi paminaon ayeuna urang berangkat atau pas naon sumping ka dieu teh ti kawitan dinten naon teh nya 4 dinten ka Jumat teh Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Paminaon 4 dinten anu naon sahih itu pentan anu sahih. Pas Senin nama pas naon sumping nama teu dieta teh Selasa Rebo Kamis Jumat opat dinten kan talami naon jalmi anu naon nganiatan arek calik bade naon calik gitu dieta naon ahli Jumat nu tadi itu kan opat dinten anu sahih patina sahih nyaeta patina sahih teh nyaeta naon dintenan pas sumping nama teu dietang gitu nya teu dietang pas sumping nama teu dietang can sadinten eta mah tah oge dintenan naonana dinten rek kaluarna teu dietang jadi sahih anu ya, bener opat opat dinten tah maka wajib pikeun eta jalmi teh ayeuna berjamaah Jumat deta naon ayeuna deta ayeuna lembur teh itu. Wa padu'anin aedon alaman balgauni daun sotin min atme sotiman toropal yalihi oge wajib dei padu'an aina jumatan teh kajalmi anu dugi panggero adan naon gero naon panggilan naon sora adan itu tinaon aina kampung anu nyandingan kaeta naon kaeta sejalmi panggilan pami jami teu naon aya lain di dieu teu cenah tapi naon di pamitama di mana di Patenggeng teh nya teu mana di Salakaso tapi ka kuping naon ye aya panggero aya naon saot panggero adan tah maka wajib itu wajib sanos eta jame teh henteu naon ayeuna teu calik di dinya teu calik di leuseung pamitama
Non ayat tebih tilu seng ngampuk tapi non dugi enan non kakuping ni dausoti man adana panggerona jami anu manggil karena tahun adan Jumat titi non ti eta kampung anu diadegen Jumat pamit Jumat tama non diadegen tilu seng jami non carik di mana di patenggeng banyak kakuping non ya seorang adan Jumat maka tah wajib gitu wajib tajantan berjamaah Jumat mah eta teh kajalmi anu non dukur nyeta pameget anu merdeka anu ayeuna naon baleg anu mukim eta teh pardu ain hukumna nalika mi eta non jalmi anu eta teh 40 non pas itu maka kan 40 eta teh wajib pardu ain teu meunang ngantunkeun naon tong ayeuna naon teu meunang ngantunkeun lembur teu meunang salat naon nyalira kada berjamaah eta kitu. Ari syaratna Jumat, syaratna ayeuna Jumat, syarat sahna ayeuna Jumatan teh aya opat itu. Hiji nyaeta al awalu waktu duhri, kaiji nyaeta waktu duhur. Kaiji sarasa Jumat teh nyaeta eta salat Jumat teh dilaksanakeunana dina waktu duhur. Henteu sah upami non ayeuna ngalaksanakeun Jumatan sanesna waktu duhur. Amung enjing kene ya, tos waktu non ya subuh Jumatan teh henteu sah. Anon kewe waktu non waktu asar non teh Jumatan teh henteu sah. Janten ayeuna sarasa Jumat teh nyaeta dilaksanakeunana eta Jumat teh dina waktu tudur salebet non salam ana salamin ayeuna waktu duhur en pas non ayeuna lebet waktu duhur sanos jam 1 ogen kan waktu duhur kene tiasa non ayeuna ngalasna Jumaah bisi non ye teu non teu pas awal waktu Jumatan teh jam 1 nembe ngalaksanakeun non Jumatan tah sah bae asalkeun dina waktu non salat duhur sanos ena rek di tengah-tengahna utamana teu kayaknya nganteng itu non ayeuna dina sanes waktu duhur itu ayeuna di waktu asar Jumatan atawa waktu non ayeuna atanapi waktu subuh Jumat pokona mah dina waktu duhur sah anawan ayeuna Jumatan itu syarat sah teh pamina luar waktu duhur eta henteu sah ngalaksanakeun Jumat gitu. Anu urang mah non biasana dina awal kenon awal kene waktosnya awal ke waktos waktu duhur namae non perang laksanakeun Jumatan sanoasna jam 1 ogen tiasa keneh non urang pemenan deuh aya non acara heula di masyarakat teh ke Jumatan lah jam 1 Jumatan teh teu nya tiasa da masih kenon ayeuna waktu duhur ngan teu kene da waktu non asar we jadi sarasana teh nyaeta dilaksana eta non salat Jumat teh itu. Kadua nyaeta wahut batani qoblaha pihi sareng ayeuna dua khutbah itu satu acan Jumat pihi dina waktu duhur enten syarat sana Jumat teh nyaeta kedah ayeuna ngalaksanakeun heula dua khutbah itu satu acan Jumatan teh bari eta khutbah anu dua teh nyaeta dina waktu duhur deh gitu diulak ayeuna anu ari khutbah anu kahiji mah masih kena waktu duhur pas khutbah kadua geus naon rek lebat waktu asar tah itu janten dua khutbah areta teh kedah dua anana teh dina waktu duhur gitu jadi dua khutbah se satu acan ayeuna Jumat pan benten ari Idul Fitri mah khutbahna teh saatos salatnya atau sholat non Idul Fitri Idul Adha sami khutbahna teh ayeuna saatos sholat Idul Adha atau nanya khutbah non ayeuna gerhana dilaksanakan teh saatos sholat gerhana tapi khutbah Jumat mah dilaksanakan teh
kobalaha sateacan eta salat Jumat henteu saenaon ayeuna salat heula teras non khutbah dipengkerkeun magi syaratna eta khutbah Jumat mah kedah dilaksanakeun sateacan salat Jumatna kitu. Bari eta khutbahna teh dua khutbahna teh dina lebet waktos duhur duanana teu kenging naon ayeuna khutbah ka hiji mah waktu duhur pas rek khutbah kadua geus lebet waktos asar. Nah itu duanana kedah di waktos duhur kitu. Sah. Anu yasmahum arbauna ta kana eta khutbah dua teh ngarengupingkeun 40 tadi teh itu. Jadi nu 40 tadi teh naon ngupingkeun kana dua khutbah tadi nu 40 tadi nah naon mari kan pardu aen kana 40 tadi teh maka kedah ngupingkeun kana eta dua khutbah nyaeta nu 40 atuh itu mah ulah naon ulah nutan ulah naon ayeuna naon malaweung kedah naon ngaregepkeun kana nu dua khutbah ulah kanjing naon ongko naon sumpingna teh lek naon salatna weneutna ngo 40 salah saurang teh 40 teh bari naon pas 40 itu nya eta naon teh ali Jumat teh nu saurang naon datang teh geus rek ngalaksanakeun naon salat nah, berarti teu ngupingkeun aya saurang teu ngupingkeun naon dua khutbah margi kana eta dua khutbah teh kedah ngupingkeun nyaeta al arbauna anu 40 itu teu kenging aya naon hiji ogen anu teu ngupingkeun kana da urang mah naon seueuran ka sanoa seueur ogen bilih naon bae anu saes teu ngupingkeun urang naon kedah ngaregepkeun urapan seueur di urang mah di kampung leuseung teh aya ka ratusna akeun da aya bat seueur yeuh urang teu ngaregepkeun bisi naon batur teu ngaregepkeun nya urang naon ngaregepkeun kitu ulah peda naon seueur naon ari Jumatna itu nya itu jadi wayan 40 teh kedah ngupingkeun ka eta dua khutbah wa antu sholliya jama'atan bihim sareng kedah di salatan eta Jumat teh kalawan berjamaah sarta 40 oge syaratna teh eta dua khut eta naena salat Jumat teh kedah di salatan dilaksanakeun salatna teh kalawan berjamaah sarta nu 40 tadi anu pamagat anu merdeka anu mukim mubalig tah kedah naon kedah ayeuna di salatan kalawan ayeuna berjamaah teu kenging aya salasa urang teu 40 teh ayeuna teu berjamaah dina eta Jumat itu eta Jumat kada berjamaah nu 40 eta jadi kada di salatan eta ayeuna naon salat Jumat teh kalawan berjamaah sarta nu 40 tadi nyaeta pameget anu merdeka anu mukim anu baleg gitu. Wa ala tuqarina hal uhra bi baladia oge teu kaing aya nu nyarengan kana eta Jumat teh Jumat nu sanes di eta lembur Jumatan di Luseeng aya dua Jumat tah kaum ngalaksanakeun teras di dieu dibabakan aya ngalaksanakeun tah teu meunang aya nu nyarengan kana eta naon Jumat teh Jumat nu sanes di baladiha di lembur eta Jumat. Ari beda lembur mah ayeuna Luseeng panyalahan papan tiasa da pepenuhan di panyalahan dua Jumatan. Dua Jumatan. Da nah, maka henteu kenying. Naon ayeuna di ayeuna adegeun dua Jumat nyarengan kana eta naon ayeuna Jumatan Jumat nu sanes bi baladiha di lembur eta ayeuna Jumat itu. Kecuali kecuali amun seueur nya mun ana seueur jamaahna
sehingga sulit pikeun ngumpulkeun dina hiji tempat, tah eta mah meunang gitu. Naon bingbilangan ayeuna Jumatan sulit kieu. Anaon penduduk teh seueur. Seueur bener. Ari tempat sempit alit sehingga naon sesah pikeun naon nampungna teh henteu kalebetkeun teh nya teu kalebetkeun ieu mah. Ah sok lamun naon upami seueur naon ayeuna jamaahna sehingga naon sulit naon sesah pikeun ngempelkeunana naon ayeuna kumargi naon tempatna teh alit henteu katampung nya ieu naon masih naon ayeuna membeludak naon ahli Jumat tah maka sok eta mah kenying naon bingbilangan naon ayeuna Jumatan sok naon misah tuh naon teu katampung ya di kaum teh ah naon ahli Jumat teh hingga teu naon teu kalebetkeun di luar kos napa teu naon teu kelebet luar sami sok eta mah kecuali kenying ogen illa ida kasurat jamaah wa asura jitimahum nalika naon seueur jamaahna sareng naon ayeuna sulit pikeun ngempelkeunana di hiji tempat maka meunang eta mah kitu aya kitu mah nya masih naon naon masih kana naon tiasa naon katampung kitu nya eta mah aya teu meunang ayeuna urang ngadegeun di Jumat di hiji lembur teh kitu tos we naon dihijikeun kitu kitu. Eta naon kaiji nyaeta eta syaratna sahna Jumat teh dina waktu duhur. Waktu duhur eta waktu duhur we nu ulah naon teh kenging can waktu duhur. Memenan ya ayeuna pan khutbah heula kade itu khutbahna teh kada waktu duhur. Ieu kada waktu pan khutbah teh gegentos tina dua rakaat sholat itu panggil Jumatan dua non dua rokaat tah digentosa non ku dua khutbah janten etate kedan waktos duhur dua nana oge kedah ngupingken kan etat dua khutbah teh nyata jalamin 40 dah khutbah hula satu acan Jumat teh oke ada kupingken ku 40 kedah disolatan kalawan berjamaah syaratan 40 oke kedah enak tekenying ayah nun marengan kan eta Jumat teh nyata Jumat anusanes Jumat nusanes di eta nun ayana lembur itu eta lembur. Ya ini dulu bah ini jalan kene itu teh salat lima jalan ya nya di jalan kene teteh kirang naonnya kirang sait kirang sait margi pan ade pan dua bate non ana gegentosna dua rakaat salat nya kitu kedah naon tos nurut bama tos kan urang teh bahkan non agennya pas urang teh sholat sunat gen non tos kan cali kuen pun urang kasiangan ya tos nambah khutbah tos kan cali urang teh nguping non non dua khutbah itu ulah kala kaya manon ngobrol tanya gitu sama sama suat temangan kirang naon kepaminoan mah enak pas naon mah naon jaman 40 eta janten naon ngagugurkeun nya ngagugurkeun pas naon mah nya minon ayeuna pas naonana jam be ahli jumat 40 sasa urang kakah ngobrol ah nganggur wen lago kan juga kan pakod lago jadi lanika naon angker khutbah teras urang kakah ngobrol kita nganggur na teh itu nganggur eta ya naon-naon gitu bahkan oge nya urang keun ngagagerkeun budak ken teu meunang naon itu ana kucariosan itu lago gitu jago jamina anu naon anu ana nuju khutbah masih naon masih kana ana nyesep masih kana lain naon urang di jalan eta lago na khutbah naon Jumatna teh itu lago itu lago teh heureuyan gitu teu naon nganggur itu lah kedanaan orang tos saya kedaragap ke nawan enak tos sidakap tos dari mana di masjid itu nya nalika nawan khutbah mah gitu gue nesok di nawan zaman ngobrol
tas geur khutbah teh lagu khutbah teh naon teh salatna teh itu lagu teh nilaina itu itu salat zuhur ibu-ibu kana ngimbar rumah di dinya teh asa ke na tos waktu duhur mah kantun naon sok ke salat nya tong teh ngan tos sambudal jumatan etos na kuping adan naon duhur mah sok urang naon ayeuna natepan duhur pan duhur eta atuh angke urang ye bae naon lah bade masak heula nyukeun naon ye nyukeun kan waktu jumatan sae kitu nya urang masak heula ya nyadiakeun naon anu tos jumatan sami mun sabakan naon kapasian pahala nah itu pahala ari tos naon mah tos waktu naon duhur mah mangtun mangan urang naon ayeuna salat duhur urang ngantos sangkeh da naon can baralik ibu bapana geus tina jumatan teh kene naon di tunggukeun kana uihna naon jumatan sok eta tos naon mah tos kuping adan jumatan duhur mah kantun salat duhur ibu kitu ibu ari rukun duhut bah rukun khutbah itu nyata muji ka Allah, muji ka Allah, mau sholat ke kanjeng Rasul, wasiat ku takwa dina eta dua khutbah janten dina khutbah kahiji khutbah kadua teh kada muji ka Allah mau sholawat sareng wasiat ku takwa. Oke mos ayat anu mafhum noda dihartikeun dina salah sahiji dua khutbah sinarang ngadoakeun ka mukminin eta mah khutbah nu kadua nyenten syarat rukun khutbah teh aina muji ka Allah maca alhamdulillah tuh maos aina shalawat teras wasiat ku takwa dina khutbah ka hiji sareng khutbah kadua tuh alhamdulillahi rabbil alamin teras wassalatu wassalamu nabil mursalin teras wasiat ku takwa dengan usikum wa nafsi bitakwallah kedah aya eta mah khutbah ka hiji khutbah kadua aya maos ayat mah maos Al-Qur'an satu ayat dina Al-Qur'an eta mah rek dina khutbah ka hiji rek khutbah kadua eta mah tiasa maosna dina khutbah kadua mah engga maos nang biasana dina khutbah ka hiji gitu ari ngadua pikeun mukmin eta mah khutbah anu kadua. Gitu. Jadi syaratna atau rukun ayeuna rukun dua khutbah teh muji ka Allah margi ayeuna ditetepkeun ku Rasul salam eta dina khutbah Jumat ka Kanjeng Rasul muji naon ka Allah. Oke mau shalawat margi setiap naon ayeuna li anna kula ibadatin iftakorat ladikillah iftakorat ladikir Rasulillah setiap naon ayeuna setiap ibadah anu butuh kana dikir ka Allah nyata muji ka Allah maka butuh eta ibadah teh kana dikir emot ka Kanjeng Rasul nyata ku ngalaksanakeun ayeuna mau shalawat itu. Oke ayeuna katilu wasiat ku takwa usikau sebaros usikum bitakwa Allah wa ta'atihi itu alhamdulillahi rabbil alamin nah. Tas orang masuk masa syahadat masa syahadat dua kalimat syahadat tas mau sholawat teras ena wasiat usikum bitakwa Allah teras mau ayat Al-Quran non ayat Al-Quran teras non anu sok biasa kuatib di ayana maknaan atau dijelaskan ayat anu diangaskan tadi gitu teras ke teras non calik ya tos non beres non khutbah kaiji tas non dipisah ku ayana calik gitu calik syakuran tumaninah calik teras namanya non di khutbah kadua nyata sami muji ka Allah mau sholawat wasiat utakwa ta teras naon ngadoakeun ka mukminin gitu Allahumma gfir lil mukminat wal muslim muslimat alahya minhum wal amwat lah anu biasa anu biasa naon anu sok urang paribu sok naon ngupingkeun para bapa ta eta naon khutbah teu kenying naon ayeuna na khutbah naon kalangkung mau sholawat eta teh henteu sah khutbahna
teu saut bana teu sah naon ayeuna salat Jumatna kitu. Benten maos naon ka langkung maos naon syahadat datang teu janten rukun maos dua kalimat syahadat mah tapi maos shalawat mah eta teh naon rukun apa dikantunkeun teh eta teh janten ayeuna teu sah ayeuna khutbahna upami teu saut bahna teu sah ayeuna naon salat Jumatna eta mah dina khutbah pertama, khutbah kedua, kedah maos naon maos shalawat muji ka Allah wasiatut taqwa. Anapan maos ayat Al-Qur'an mah eta mah bade dina khutbah kahiji mangga eta bade khutbah kedua mangga henteu kedah duanana. Ah khutbah kahiji maos bade kedua maos henteu kitu. Tadi saratkeun kitu tapi eta mah bade dina khutbah kahiji maos ayat Al-Qur'an teh mangga khutbah kedua mangga rek duanana atuh mangga sami tia. Tiasa itu asalkan aya gemat sadu'a ngadu'akeun ka kaum mukminin kaum muslimin dina khutbah anu kadua itu tah eta lanon anu biasa itu nya eta dina eta khutbah non khutbah ayeuna Jumat khutbah non ayeuna Idul Fitri khutbah ayeuna naon khutbah Idul Adha eta we naon anu diaoskeun teh nyaeta muji ka Allah shalawat wasiat utakwa maos ayat eta oge sinareng ngadongakeun eta rukun tebah kaya naon rukun syaratna da naon satu ba me rukunna da ta eta mangga anu bari naon nami atuh menaroskeun dikasih ke Sidapan Ate, kemudian ayah terus sekolah Ate, masuk KPP gitu kasih Sidapan Ate, pas di Sidapan Ate, karena yang sekali, kemudian masuk gitu, Sidapan Ate, terus nawan? Ayah masuk gitu, kemudian apa? Ayah bagian sekali, oh, jangan di jalanan kan terbiasa di penyet, terbiasa di tangkos kan, di Tasik, itu berusaha orang ke Tasik, jangan pas di Singapura teh, kadang mungkin gitu, kebanyakan sekali sarapan. Oh, serkat. Jangan tamihan gitu. Mohon tamihannya sarapan deh itu. Kami nyebutkan kamu tadi apa yang ada terakhir aja ke nongki. Tengah khutbahnya itu naon kirang penting khutbah gitu. Dan soalnya nampain naon ke bagian naon ayana urang sarokat kantun tamen naon sarokat deh gitu. Mohon deh, mohon gitu. Kata sigma. Oke, orang pelan-pelan. Pamina urang ka kantun. Teu ada PR-nya beunda. Pamina urang ka kantun. Kantun nyangiringan naon berjamaah sarakaat tatambahan pamina urang naon kitu. Urang teu eta naon ayeuna dina ayeuna rukun dua khutbah tu khutbah. Khutbah Jumat itu anu kedah dilaksanakeun ku setiap khotib nalika ngalaksanakeun khutbahna itu pamika kantun teh itu wayahna anu naon teh ayeuna nungupingkeun jamaah kedah ayeuna anu ngemutan nya kedah ngemutan yaitu punten pa ka kantun naon ye mau shalawatna
emutan kunaon kumustami teh kunaon ali jumat teh panon ayeuna aya hoti panon kakantun salasawios ena rukun khutbah atau mah shalawat ye sok emutan ula naon ula diantep ngalian ah kan diantep berarti tawis naon ngaregep ke naman diantep berarti teu sah kedanaon diemutan itu diemutan mana kakantun mah shalawat kakantun mah ana ayat Al-Qur'an tah dina naon dina eta khutbah nu dua teh kada diemutan itu margi rukun naon rukun ayeuna khutbah. Tak itu penten lawan dina ayeuna deresan benosan ieu nyaeta ngajaskeun dina perkawis ayeuna Jumat oge rukun oge khutbah Jumat. Mudah-mudahan simapan urang sadayana oge mudah-mudahan hapunten kasina naon kalepatan ka musim kuring hatur ka prosanana. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala